Menta ka saha? Ka Jerum. Oh, Wina. Heeh. Loba berarti di Cerumnya soalna deketnya. Oh. Manehna mah nu ngali ge katempo. Katempo di lembang. Heeh, pan ai urang mah kudu ieu heula. Teu nyaho maksudna ai urang mah, ai nu ngali henteu. Oh, dihijikeun. Heeh. Hijikeun sangu. Sangu jeung ieu hui dihijikeun. Nyepana. Heeh. Tetereh heh. Ngeunah mah sangu diseupan teh. Pulen. Heeh. Sedap teh ya. Dahar jeung sangu doang ge ngeunah. Aya diseupan mah teu carana magicom teu ngeunah. Oh iya, tiisennya. Heeh. Tiisen. Teu sedap teh ya ngeunahan kieu diseupan sangu mah. Mak net, mak cumi. Masih keneh kieu nya? Lain. Oh, na magicom. Magicom. Ngeunahan kitu tah. Diseupan makna tungku kayu bakar. Puasa. Oh, puasa. Rajin puasa nama ya. Urang mah nu ngora keneh ge teu kuat. Ah, geus buka puasa mah nginum cai doang, nginum doang ge geus. Asa seubeuh. Seger. Seger. Wing mau ngomong ada sanguna sahur doang. Ai buka puasa mah naon we, kadang gorengan, teh manis, enggeus. Suluhna saeutik deui tah. Tinggal goreng deui. Oh nya. Alami kene olahna ge sehat kana awak.